summa qala tulung adawu ayna musannif cek musannif la yakun ula aya non takhuru amadin mundurna paparin ti Allah ai zamani ita tegesa zaman pamere ti Allah kita hurima ku sabab mundurna perkara yaqun musibah ima musibah perkara di sisi murid mal ilha'i serta kekeh pinunga doa ya ulah ayat udah pamere tetulus gitu. Padahal saya kalangkang diharewaskan ke orang isu kasih maksud atau sotanu iya ningali aina teh ke alam dicaangkan ketingali kumata kepala tina tulisan isu kasih maksud adipa tetulus tapi ke isu tetulus itu gitu teh tahuri amadin ma ilhai tidak bisa takut dengan doa mah kayang dengan doa mah dijawali asapi basare tika kalawan lengit sifat kemanusiaan anjir saking kayang nanti ka lengit sifat kemanusiaan sifat kemanusiaan nu mana sare dahar itu sifat kemanusiaan tika kehayang dahar tiang sare sare akan saking kayang kehayang rot min hijabi jelengit tahalang terus ayah di alam malakut katempo ngalayang na pina harit datang. Ropil hijab an kati anjen. Bau sulika jeng tepi anjen ilam molaka anjen anjen nepi ke pangeran. Mujiban eta ulah ngamistikin liatika kena pegat anjen. Amin ijabat kedua terus kena ijabat dua. Ula boga pikiran wah yang madunga tadi ijabat. Tah! Kurumeha enak kamari ges aharewas isup aret. Hasil maksud atau kalangkang dipinalikan isuk bakal lima. Adi pete isuk tetap hasil maksudnya. Eta ulah ngamisikan kena pegasi jabah. Namun sababna. Bahwa mangkari Allah ta'ala domina teu nanggung. Allah lah kakak anjin ali jabah takkan ijabah. Karena Allah nanggung. Jauh kena ijabah. Binahwi kaulhi kaladauhan gusti Allah pun uni astajibah. Nah, ayo dibikin mah ya. Ayah rizki dohir, ayah rizki batin. Ku Allah Ta'ala tetah. Kita mungkin ayah rizki dohir mah memang nage. Itu piru pesak teh. Tapi rizki batin, keharti. Tapi paesnya diri jangan rizki batin. Nah, sebabnya sabab nubogana banyak. Karena tajari kan sifat jalan Allah. Nepi kalau tina sepi paes. Kunyaksi karena sifat jalal nak. Alhamdulillah gitu. Alhamdulillah tapi payah. Suka hati tapi payah enak. Alhamdulillah. Ada suka hati kepada tadi nak hati aja nyaksi karena sifat jalal Allah. Malah nepi kalau mengabungkan sifat jalal. Nggak nepi nanti tinajah sifat jalal. Tidak aku. Kaya-kaya tapi payah. Nubogana suka surga. Tidak aku. Tentik Allah untukmu sok ngadua mereka kabeh nika kaula astajibu maka ngajabah kalau mereka kabeh ulah nyungkeun ijabah na ngadua teh lamun ayeuna urang ngadua nyungkeun ijabah di mah ijabah eureun ngadua lagi dah yang ijabah ngadua satena batu mun hayang ijabah ku Allah dibisakeun kuring ngadua rek ijabah rek terus ngadua maksud astajib lakum aing nyubaran ka mereka kabeh. Tima dina perkara ya taruh anu milih Allah karena itu malah kapi kenanjen. Di jabah nanti na perkara dipilih anak ku Allah. Jek Allah anjen mah. Ijabah du anu iya teh lain pinuh pesak. Jadi pesak mah teh dipinuhan. Kan? Dina hati ngaku sifat kabian. Tuh. Eta teh. Ijabah du ngaku sifat kabian teh. Ya abdi mah kumaha enak cek. Allah itu hakikatna. Allah ayeuna mereka boga saeutik teh tina hatena nepi ka Allah tina kaboga saeutik. Sabab ada mulu kabogana. Boro-boro makekeun ayeuna ngaku sifat kambian ditanya gitu nembal. Nubuna kabeungeuran sakitu anya ditanya teu nembal. Komo leuwih isi kitu mah. Maka nuhun alhamdulillah bere sakit. Astagfirullah lakum. Cek Allah aing ngajabah ka mana sakabeh. Di Madinah perkara ya taruh milih Allah karena itu malah tapi kenanjen dia perkara dipilih ina ku Allah sebab Allah ijabah nate ulah diberi untung ayana itu berugi non sebabnya
Sebab dina rugi mah beki deket enak Allah. Tapi lamun diberi untung mah kadang-kadang mingguan jeung bulanan oge. Teu hadir ieu da diberi untung. Balas boga duit piknik ke tilu panganaran. Lapi mah dina perkara tahta rumilah yang kana itu mah. Dina sikap pikeun diri anjeun. Lain dina perkara anu milah anjeun kana teu perkara pikeun nafsu. Da kadang-kadang dipilih enak urang hayang buruk hijau bodi pandang di tengah imah. Ka Allah mah jauh teh. Ijabah doana teh ku Allah Taala diberi saeutik kauntungan. Naon sabar-sabar lamun diberi loba kauntungan ingat teh kana loba mah nepi enak Allah. Lapil waktu lain dina waktu. Alah di waktu tujuh ngarepun anjeun kitu lagi. Lain dina waktu dikarepun ku anjeun urang mah hayang air cek alembulan engke. Ulah yang ayeuna ini teu poksok atuh henteu. Kunaon matak teu dibere ayeuna? Ye, lamun dibere ayeuna ceuk Allah mah henteu ngadudu yeun Allah Taala teh eta teh mere setep padahal dipenta. Mun teu dipenta mah moal mere. Matak mending teu dibere. Itu kalau dimakuan dibere rasa ti Allah lamun ayeuna mah rasa kieu teh pamere teu meunang menta. Dalam teu dipenta mah moal mere Allah teh panggoreng sak atawa buka mitu istiamun lahu. Papan jakun maka terkadang ayah nak hijab-hijab. Kadang-kadang ayah hijabnya alam murka cimur. Koeron eta bagus tau pikir itu murid. Kadang-kadang si murid itu disaksikan enak Allah. Eta lebih alus pikir kasih murid. Siap dengan Allah yang ayah nak manggil Allah. Tidakkan kapangi dikir tanjil talil. Tamah rasa hina diri. Lantaran ayah hijab. Dia diberi hijab teh naik darajatna. Dia ditahidah supaya hati-hati si murid fil amal ina peramal supaya caring jing dina amal. Faya duma jeng mayang nana khopuhu siena si murid jeng mayang siena si murid. Min maulahu si pangeran murid mayang siena ku pangeran. Lakini setan tapi hari setan, eta rubah ma'atat terkadang datang di setan. Rubah ma'atat kadang-kadang datang setan lalu kaya si murid. Oh, setan mah kasih murid kadang-kadang datang. Waktu dia ngomong setan lauk kasih murid. Ya. Si setan lauk kun talung bukti anjir. Eta min ahli irodat, ahli irodat. Namun anjir jadi ahli irodat dikersakin ku Allah. La aja baka pangkat tangtu. Nyubadanan Allah ngakak nyentang tu. Allah ngawarok karena penyentak anjir. La aja baka maka tangtu nyubadanan kajin sama Allah kapir anjir. Maka tangtu ngawarok. Mereka nyin sapa ngeranjun. Wajah lah jeng hilangkan itu mula asofa bahasa dia tika kata sifat kemanusiaan anjir. Jeng pangeran ngalengikan sifat kemanusiaan kan jen. Hanya teh seperti secara jelema. Barang dahan. Getol dikirinya galila. Wahasora jeng hasilkan itu mula lakakan jeng hasilkan pangeran kan jen. Maksud. Data kan dipuji. Ngasilkan Allah kanya kan dimaksud banyak. Wajahilah jeng. Bodoh si murid. Ngan si murid tanya. Anak adama ijabati kanan tu ijabana si murid. Eta konja kunu terkadang ayah. Yang adama ijabah. Eta konja lebih bagus lah upah itu murid. Ta. Si murid tu apa? Bahwa ayah tu ijabah teh. Kasih murid kadang-kadang kita bagus gitu teh tu. Pada mun ijabah merasa kurang ayana ijabah dina ngadunga. Leuwih dari padu bata pada batur cing dina rasana teh itu. Jadi leuwih unggul kene kuring daripada batur. Apa takunut terkadang ayana basa dia tu sifat kamanusan si murid. Kulibatan etanu kandel. Kadang-kadang ayah ini sifat kamanusan si murid teh eta teh Goyloh anu kanel. Jadi palatan kotiu makan sepegat. Ya basariah. Mangka sepegat itu. Itu bisa lengit. Sifat kemanusiaan. Gila. Bada muda cinta wiratin lina. Sanggis sama angsa bila. Kacuali sanggis ena waktu lira. Pama ari. Pagawean atan ngalakona si murid bikan itu mah. Mina mujahidah si tina mujahadah.
hari pagawan si murid juga kereta pagawan nyata tina mujadah. Warga doti jeng dia dong belajar nafsu etala yuti di tumatak medas. Nah dalika itu mujadah jeng dia doh fitil kal muda tina tamangsa. Jadi ayana hari riado nya belajar nafsu mun hayang kulon we tawe cicing nambeg kelongkeun hatena kana sakumeun diucapkeun kulisan la ilaha illallah ditaatan ku sakabeh makhluk kecuali Allah. Jadi ieu makhluk kabeh taat ka ilah. Tariadona cuma tak maedah sempitil kamu lah tidak mangsa cuma tak kalengitkeun sifat kamanusaan sudah kali-kali mah. Kalau sabahannya tanya rupa, kalau sabah dua hari pin sawal marifat kalau atau biasa karena tabiat coba dua hari pin tah tabiat mau diurang, tadi saya rupa kan biar dinda pisau katin karena tanah anu ngabuka cucuk mulawang kolot ayana bubuah baju rame yang cucuk nak bubuah tete nyasar lewung kolot mah baris di dengar teh sekanya 15 poe nuhuran anak. Malah ira 20 poe teh ulah kehujanan-hujanan acan baru kakara eta garing diuruk di luhuru terak. Tapi lamun ayeuna tara cipatan rumah ngora mah eurih Ali Musa jika ada ke dapurna aduh babad eurihna 2 poe teh kehujanan di hulu dulu kan banyak lingi nah sifatnya ayah di urang oge cara gitu seperti ayah nak leung kolot saking kanal sifat kamanusa sabab gemul dahara lobak pipih nah gemul sare nah itu saya tete lengit nah teh tapi lah menjama limpe mah itna tepati boga dahana seperti gemul, liana seperti jauh, limpo kitup naga sarang. Boro-boro makin kena piknik ke kesik luhur. Ke terminal ke langka. Nang sabang limpo, bari gering apa di. Kan itu, hitung-hitung remang orang. Dikir teh, tekusi dia rasing, tereh nepinak Allah. Tapi lah, jag-jag ongko duit nak lobak. Jamana aman, piknik nak jauh, sarek nak kembul, dadahar nage kembul. Nah, pakot jakun maka terkadang. Ayah nak asau ke cucuk, kulidun etanuk kandal kasiran tu loba. Maka terkadang, ah cucuk tu nyak kandalnya loba. Kayan kotimu untuk pegat isau ila bakda mudatin, ini nasena mangsa, pamuhanatin jengka payahan, tamatin sampus. Kecuali sanggesa, waktu lila jeng kapan ripuh, rengas, tamatin sampurna. Nah kalau jatuh itu kadang ayat sok eta kolila seetik. Kadang-kadang ayat cucuk nanti seetik doipan, anu lemah, tara ena jekut, Ali Musa. Jeng eri babad dwe, eri nakadek dapuna Ali Musa. Dua poe, bebu hujan, uru uwe. Aku dulu tuh. Adna saya numpang hanapa maji perkara. Yujiluhu nu bisa ngilangkan. Itu si murid kan itu saya. Nu bisa ngadengitkan si murid kita perkara. Tegus dirilah oge lah. Dihuru. Ewa sesana. Wakadali katanya gitu. Oh sopun kusi itu sifat nasu. Tah cara gitu ya sifat nasu. Teh. Kota kuno terkadang ayak ya awasok eta hobi satan anu goreng kasihotan loba. Terkadang sifat ayana kamanusana teh eta nya gorengnya sampu patah taju maka butuh ya awasok pinupus ila mudatin tawilatin kana mangsa anu loba. Kana waktu anu panjang wasidatan muanatan jeng kana kapayahan wasidatan jeng banget muanatan anu ripu. Yang butuh kena banget anu ripu tete. Pikot ni hadina megatkan itu.
awasop yang menggantikan eta sifat. Dina ngalulitin eta sifat kamanusanana, butuh kana aina ripu. Dikir tahnya jeng tahlilna. Waktu na anu sampurna. Faidah hasolah maka dimagus hasil, non al maksudun dituju. Walaupun akhirnya napasin serangin akhirnya amekan. Tilu tahun aina tapana, tung-tung na amekan, bahwa dibukakan. Tajali amal, tajali asma, tajali sifat. Asolah tateh. Al maksudu dah yang tepi kalau taala suruh ka Allah walaupun akhirnya pasin saya tungtung ambekan min umrihi bila umuran sisi murid atau abdi kana makaya naon kuwa itu akhiri napas eta abiyatul kuswa tutup anu itu pojok luhur lantaran nepi kana maksud nepi ka Allah wakana jeung aya nama perkara taiban capek si murid bila itu mah sakirna eta hina. Yang ayah enak pegawai, capek mana tak pegawai, tilu tahun. Hina, binis batiku dipantaskan. Lidhalika kena etak, akhirnya apa? Lalu dinisbatkan, yang ahina. Yang ahina amakan, saya bisa usul, tapi kalau. Wakon takunun terkadang ayah. Ya bas, ya, awsatil basariah, etak gerodalik, dianti itu khobisatan kasirotan. Kadang-kadang, eta sifat kamanusana na henteu loba henteu kandel kitu jadi saeutik bari ipis palakah tadi maka teu butuh itu asop ila mudatin ila tuli mudatin ngale mangsa mangka teu aya teu butuh eta sifat tinggal leuitkeunana kana lila mangsa wakasoti muana tinggal loba kapayan. Tetap cukup yang terbutuhkan Allah bakal ripuhan nanti. Namun sebab nak, aku bisa lemah nanti. Matak ini mah aki-aki. Terus kisip nak ecaran, ereh nanti. Ngelengis dina hati nanti. Bari cerik nanti. Beda jeng ayana pemuda.